Hayu Besti, tuh ayeuna mah baturan nya nyeuseuhan heula tah, nyeuseuhan seprei jeung salimut tuh digilingkeun we ieu teh ameh ieu naon teh ameh cepet heueuh. Tuh tingali ieu teh sepreina teh nikat geus buladig ieu teh, padahal mah kakara oge sabaraha poe can lila ieu teh Besti. Tuh ni kotor gitu asana mah heueuh, lamun deuk sare teh da ieu si suku teh sok kumbah heula, tapi naha ni kotor tingali geuranan tuh. Soalna ieu teh naon nya, nyeuseuhan wayah kieu teh, isukan teh geus mulai sakola deui ieu teh si bocil teh, bagian sakola isuk-isuk deui. Lamun sakola isuk-isuk teh heueuh moal bisa nyeuseuhan, moal bisa masak isuk-isuk da pak pik pak heueuh ngahudangkeun budak oge sok lila ieu teh nya. Pokona mah lamun sakola isuk-isuk mah nguji kesabaran we, pokona mah sing sabar pokona mun ngahudangkeun bocil mah. Tuh ieu teh nya geus beres tingali, ieu teh geus dikeringkeun, tinggal di ieu we dipoekeun Besti. Tuh moekeunana oge ieu mah bae da geus peuting ogenan di imah ieu heueuh. Tuh ieu teh 8.30 Besti, tah bae di dieu da geus biasa heueuh. Tuh hayu ah Besti, nuhun tos nongton videona.